back to Demo Channel 23. Oke lah, dina konten ayeuna urang saya bikin konten tentang singkatan rokok, tapi lain di endorse. Sugan. Lur, urang meuli eta lah rokok Elemental. Horeang elemental mah menyakitkan. Nah kumaha? Apal teh artina elemental? Apa? Lupain aja mantan yang tolol. Nah make tolol. Tolol. Ninggalkeun pas keur sayang-sayangna. Bener asli euy. Tolol. Tolol. Mang. Hah? Urang asa mangseng mah jadi janda. Wah, Heuh, bodina siga jarum super. emang kumaha? Janda rumah bikin seger. Anjay. Ajik. Jauh ngelek ieu euy. Wah, kuotana beak euy. Cing ngaos patula euy. Wah, janda teh. Mulut tuh gedeng lah. Pepek. We bari nu ngaos pot, mending meuli udut nya. Tah, Meuli udut dah. Sok. Yan. Nita budak itu. Heeh. Jak. Meuli udut deh. Udut Magnum. Piraku ganteng-ganteng numpak udut Magnum minta hotspot ka batur ka era ai ama Anjir, ajak ribut mana jang dititah ke nu kolot. Anjing, bae wae. sarua euy Ngulikeun laudut jing. udut naon Gudang kamera. nu teh nya udut naon kitu Naon gitu jang? udut karbon Anjing. Urang ngiluan euy. Ngiluan. Siapkeun urang kartu sarapan heuh. Siap, yuk. Oh, menang kabeh lur. Aneh euy. Urang ieu nya. Kela euy, udut asa beak ieu euy. Mama ya. Tenang. Urang mah bako. Halus. Tah, daripada awal. Bener. naon eta orang-orang udut bako Nah, apa bako teh bangsa kolot anjing. Nyelenes ya. Anjing. Parah euy. Nama nanti arah tadi disebut bangsa kolot ku bocil. Ada kumaha deui da bocil tah, malum we. Kela lah, mending bae bakot teh. Tapi Siap. oh papir. Poho. Iya. Poho. Poho. Pamfir, Naon deui nya? pan kena bibir. Anjing. Mang musik lagu naon eta Itu lagu Judika jang. Judulna teh Cinta Karena Cinta. oke urang nanya Nanya naon? apa ada hargina rokok Starmil Nah kumaha emang? suatu harapan memiliki dia Bener Bang, eta udah naon Jarcok. Jarcok. Menit teh nyeuni pisan. Naon masalahna? Cek orang Sunda mah udah jarcok teh nya eta ketawat. Emang kumaha? Sok we rasakeun atuh ayeuna cagel kana careham, kana sate. Tapi oke. Mana buka naon? Urang boga rokok Samsu. Naon eta teh? Salah muntang karena samping. Balik anjing.